Wilujeng Sumping di toko Anet Tenor Entertainment. Urang karenangan sepatu ya. Aya ka imni ka? Aya sepatu ieu hargana 300 samida. Hargana biasana teu sakitu bisa kurang teu samida. Oh, tiasa da dikurangi sate kumaha samida. Lamun yang urang ge jadi 100 imni da. Oh, teu bisa jauh pisan ti modal lagi. Lamun yang urang 120 kumaha dibere teu samida. Oh, teu bisa, teu bisa. Teu bisa. Ya guys, tiurang 50 kuma samida. Oh, tak bisa. Kita rana bisa rugi orang samida. Bung rugi sih ya. Hayang untung, belanja di Hot Deal. Hot Deal, find your lucky, get uang kembali.